Engke mah tong meuli deui ka dieu, maneh mah anggar ngalieurkeun. Nya moal moal. Anggar aing. Tah, Ieu naon maneh rek ngaracun aing ieu? Nah, maksudna? Yang hayang aing paeh. Bin, Naon ieu maksudna? Bi nu ngeureuy ka dieu Heeh. meuli gedang. Heeh. Nah, dibere sabun. Nah, ada emang ieu mah sabun atuh naon aya jeung dituang. Hayang paeh urang Lain. Daek tanggung jawab. Jeung hayang paeh. Heuh atuh naon aya jeung dituang geus puguh ieu mah sabun. Ah, teu hayang nyaho urang mah. Balikeun deui duitna. Ayo cek ngaranna cek saha ieu gedang. Cek indung di dieu. Heueuh, tanyakeun gedang naon sabun tawa lain aya mah sabun atuh. Pas pesek dikeretan ku di dieu. Belewek nah sabun. Heuh, atuh nah atuh jeung bakal dituang padahal tingali. Teu hayang nyaho balikeun deui duitna urang mah. Balik pisan atuh. Puguh ieu mah sabun. Eh kumaha rek dibalikeun duitna? Nya. Aya balik pisan. Geus apal ieu mah sabun. Balik barang beulina teh. Tah ieu balikeun duitna. Emang tong meuli deui ka dieu maneh mah anggar ngalieurkeun. Nya moal. Geus puguh eta mah sabun gedang teh. Abe ka ditu kang aun Yuk meuli ka ditu. Ayo. Iya, ieu mah geus puguh sabun gedang. Balik nu meuli teh aing mah anggar ah suke-sukene teh.